Gedung Sate teh hiji gedong anu jadi kameumeut urang dayeuh di kota Bandung. Piraku we da ibu kotana Jawa Barat. Cek beja umurna 100 tahun. Urang luar Bandung oge asa pamohalan mun teu apal ka gedong agreng. Tong eleh ku urang lembur siga Desa Giriawas, Kacamatan Cikajang, Kabupaten Garut. Bakating ku gegetna nepi ka kapala desa sarta wargana nyieun replika jadi aula serbaguna. Sing rido nya pan Gedong Sate teh kagungan kum sadayana warga Jawa Barat. Desa Giriawas oge ayana di Jawa Barat. Mun Gedong Sate aya di desa kami teu kedah haringhang tur hariwang. Wilujeng milangkala ka 100 tahun kanggo Gedong Sate. Jabar, jawara lahir tur batin.